Hamdan wa syukrulillah wa ala nikmatil zahirati wal batinah alladzi amarana bi ittisami hablillah wal ibti'ani 'anil adatil jahiliyah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Surat Ar-Rum ayat 30. Fa aqim wajhaka Idhini hanifa fitratullah allati fataran nas 'alaiha la tabdila li khalqillah dzalika dzinul qayyim walakin aktsarun nas la ya'lamun. Al-ayat. Qala Allah Ta'ala fi kitabil karim A'udzu billahi minasyaitonir rajim alladzina yanquduna ahdallahi min ba'di mitsaqi wa yaqta'una ma amarallahu bihi ayyusala wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata qati'un yakni qati'ar rahim silman qata'at. Sallallahu wa iyyakum minal a'idin wal fa'idin taqabbalu minna wa minkum asbahna wa asbahal mulku lillah wal ijatu wal qudratu lillah asbahna ala fitratil islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima lam dana wa alimna ma yanfa'una wa zidna ilman yanfa'una. Bersyukur atas nikmat apapun, terlebih nikmat umur. Kita belum dikubur. Bandung masih tetap grafiknya tentang banyaknya kewafatan, kematian, apapun penyebabnya, dominan corona. Tapi ya sudah, semua ujian. Yang jadi masalah bukan kematiannya, tapi bekal apa yang kita sudah maksimal persiapkan untuk kematian. Maka bersyukur kita launching lagi pengajian ini. Ada perbedaan Ustaz antara Palestina dengan Indonesia. Kalau Palestina berani mati menjaga kemakmuran masjid, kalau Bandung berani nutup masjid karena takut mati. Tulis jam status. Ya, bedanya. Hebat Ustaz. Anda oke. Ini fakta. Padahal maut di masjid mah juara. Mautna keur di masjid minimal ngeunah ada yang teh ya mautna keur TikTok kan genah. Walaupun tidak jadi jaminan maut di masjid alus. Aya nu maut di masjid alus ceuk saha? Mautna keur maut ampli. Kasetrum maut. Yang minimal ada ikhtiar membingkai, merangkai, jangan lalai dan terbengkalai sebelum jadi bangkai. Kita wafat dalam keadaan husnul khotimah. Tadi Usman ahli kesehatan. Ada vaksin anti kontroversi. Ibu udah tahu? Wudu, gitu. Enak usum virus, jaga wudu. Minimal ibu maot keur boga wudu. Kalau saya kasih pilihan, ibu rek maot boga hutang, rek maot boga wudu. Wudu hutang bayar. Ini yang kemudian ada pesan kearifan. Oh Allah teh ditah umatna rajin wudu da geuningan, dititah hand sanitizer mah nepi ka lecet leungeun ngagarugu bari meuli. Wudu mah gratis. Jaga wudu ya Bu ya. Saya pernah katakan dulu di Najwa di sana di kafe. Ibu pengen cantiknya dari dalam. Ini modakna. Lain Bu, wudu. Biar auranya aura kasbon. Wudu. Vaksin anti kontroversi. Rindu itu virus. Vaksinnya adalah silaturahim, DC-DC di jalan. Ya. Silman foto akan sambungkan yang terputus denganmu. Ini teh peringatan dari Allah. Mungkin orang selama ini tidak mengindahkan sunnah. Jaga wudu. Abdi mah salami pandemi teu eureun diriung ku jalmi. Nganyempling we tadi storykeun. Dia jeung mangyana ngariung dan dia di luhur. Di Rangga Malela sare sepedahan kadinya heula. Jadi bukan coronanya Bu, sejauh mana kita berikhtiar menaik mentas culang cileung. Aing culang cileung katabrak mah takdir teh. Ibu tugasnya bermasker, bersanitizer, berdistancing. Ibu apa distancing? Disuruh stay sampai rungsi. Ibu sarehat sadayana? Alhamdulillah, luar biasa
takdir. Asa dipaun gitu. Sebelum masuk ke pembahasan, saya atas nama pribadi dan keluarga, walaupun tanpa disponsori Hongguan, Marjan dan Monde, ucapkan taqabbalallahu minna wa minkum. Ja'alallahu wa iyyakum minal aidin wal faidin. Semoga kita bisa menjaga kefitrahan setelah dikembalikan ke fitrah. Amin. Tadi ayatnya Bu, surat Ar-Rum ayat 30. Yuk ngaji dulu yuk. Kan ikhwatun judul nantinya, supaya tetap menjaga silaturahmi dan tetap jadi ikhwah. Surat Ar-Rum ayat 30. Fa'aqim, maka hadapkanlah kembali wajahaka, wajahmu, lidini hanifah, kepada agama yang lurus, yaitu al-Islam. Fitratullah, Idul Fitri, kembalilah ke fitrah Allah. Pertanyaannya, ayo orang kan pecinta lebaran, pecinta Ramadan gitu. Jawab dari jumaahan. Kurang teh pecinta lebaran, pecinta Ramadan. Tulis yang status. Mun pecinta Ramadan, inilah gerakannya. Jangan move on dari Ramadan. Walaupun keadaan masih seperti terlockdown, jangan move on dari Ramadan. Iman jangan down, makanya ngaji terus. Kegiatan jangan breakdown, pikiran tong suudon. Kelupatna kana oskadon jeung saridon. Efeknya smackdown. Jangan nilai slow down, anggap we cooling down. Ya. Panjang teuing Ustaz. Sok pulang ini. Ibu mah karek lebaran geus ngalu. Ibu resep nu panjang resep nu ponok. Panjang bonok. Ya. Jak rekame atuh buke di imah tulis. Jangan move on dari Ramadan. Walaupun keadaan seperti masih terlockdown, kegiatan tong breakdown. Iman tong down. Pikiran tong suudon. Pising jadi begi oskadon jeung saridon. Efeknya smackdown. Sebab suudon tetap husnudon, anggap cooling down, jalani dengan slow down. Ya, ngerti enggak Bu? Nu ngomong lagi henteu ya teh. Jangan saya orang lieur berjamaah we atuh. Iman tambah imun aman. Tugas kita setelah dikunci 30 hari kemarin alhamdulillah Ustaz biasa itikaf 10 hari tanpa keluar masjid paling kacai mereman handphone terus cicing istri rindu ke masjid aja nanti bisa kekituan ya 10 hari di masjid we isolasi mandiri syariah lain menanggung corona. Ngahindari dunia nu ngarudetkeun rudet ra urusan dunia eueuh tenangna wah mun rek ngalajan mah keur memujunan narimaan THR tapi saya uji nyali dari rezeki mati Allah. Saya asup ke masjid ternyata Ustaz rezeki itu tidak tertukar karena sudah tertakar eta parsial na bujur numpukna jadi kan handphone bareng datang Ustaz menirieur neneangan geus kudu kitu nu butuh datang daerah ku toilet aya toilet ngudang ngisi ngisi berarti Ustaz toilet lain ibarat ada pesan hikmah kenapa kau kejar duniamu yang sudah Allah jamin untukmu tapi kau jarang mengejar akhiratmu yang belum ada jaminan surgamu di situ maka ngaji ikhwatun judulna innamal mu'minuna al-ikhwah eureun tong pasea wae tong dengki wae tong debat wae. Mudah-mudahan penyakit yang sering saya jatakan di Najwa di situ sudah hilang Idul Fitri ini mah. Senang melihat orang susah, susah melihat orang senang, leungitkeun dia ya. Kudu mah susah melihat orang susah, ngilu sedih, senang, bahagia melihat orang bahagia. Sehat geura. Iman tambah imun aman. Aslina wani diriungkeun. Ngeunaheun. Saya badan naik 15 kilo. Susu cocok. Prenagen. Tuh, di cowok prenagen. Tong loba pikiran. Pohokeun ka nyeri, lobakeun seuri, ke poho ngopi jeung Epi Effendi.
Naon mikiran tatangga atuh. Hirup mah tong sok mangkarunyakeun dising urang ge pikarunyaeun. Mun aya batur nuduh urang loba duit, aminkeun boanya. Urang mah sok sensi ku hal-hal nu teu jelas jebakannya. Aya tatangga ditanya teu ngalieu pada lebaran, meureun keur dikunci setang beuheurna. Sok geura dibenahi. Dalin ku corona teh sugesti negatif dominan di pikiran. Sok Bu, ingin hidup tenang? Tong sok ngadenge nu teu perlu didengekeun. Setuju? Tong sok ningalin nu teu perlu ditinggali. Tong sok nginget mikiran nu teu perlu dipikiran. Pikiran mah akhirat. Berapa persen manusia berpikir hidup enak, lalu bandingkan sampai hari ini berapa persen orang yang membingkai merangkai kematian enak. Mati dalam sujud, mati ketika punya wudu, mati ketika setelah mengkaji, mengaji, mati setelah tahajud, mati setelah duha. Sing mikir teh kadinya, tong dunia mah ditinggalkeun. Salaki kasep ge duda urang maot. Karawin deui, can maot ge karawin deui. Kan ibu we karapal. Tong gadeng. Pamajikan geulis salaki maot jadi janda karawin deui. Bae atuh da payung. Ya. Abi mah teu saya ngan payung. Saya enggak ganteng. Saya enggak kurang ganteng, sombong. Ngan gentle dan ngangenin itu aja. Jadi pohokeun ka nyeri, lobakeun seuri tong poho ngopi. Sehat dengan Effendi. Pak Hakim wajhaka, hadapkan wajahmu lidzini hanif fitratullah. Kalau difitrahkeun jadi ngaji, salat, maca Quran, sedekah. Naon mikiran urang ditinggalkeun. Maka berat ecangkeun, rudet tinggalkeun. Nah jadi curhat gitu. Allati fataran nas eta teh bekal ti Allah keur anjeun manusia. Urang teh asalna bersih Bu. Kullu mauladu yuladu alal fitrah. Orang mah rek lahir nanti Kristen, rek lahir nanti Hindu, rek lahir nanti Buddha. Pas lahir mah fitrah mawa katauhidan alastu bi rabbikum, pernah langsung ngobrol jeung Allah, aku Rabbmu yang mengurusmu. Bala yaktos nyakseni langsung live face to face. Lahir teh mau fitrahna eta tidak ada dosa. Kullu mauladu yuladu ala fitrah. Tah, kunaon aya Idul Fitri? Pak Abawahu lingkungan nu mangaruhanana. Maka saya tanya, kita teh pecinta Ramadan, pecinta Lebaran. Kalau pecinta Lebaran, selesai sawahna ge rek ngeusan tos nyarawala can. Atos alhamdulillah, atau nyawalan. Meakeun ka karen. Dangeuna eta kue semprit. Beneran geus nyawalan mah bubukna ge dikitu. Tapi kamari aya subuk, nah ieu mah tengi nu taun kamari. Nah kalau nu angker ya dongeng Ustaz balik ngaji lapar tengah peuting tukang saung goreng naik tutup ya deh mang saung goreng aduh cenah karasan cep bari tutup sok buru lah dibere leuwih pang goreng teh geunah meureun keur lapar isukna lagi yang jadi dengan isuk mang atuh geunah kamari mah geunah cep eta nu kamari dihadeupkeun deui ieu tong sok aya nu kamari. Ya. Jadi kalau pecinta Lebaran kuotanya udah habis dan bisa jadi Lebaran kemarin Lebaran terakhir kita. Tapi kalau pecinta Ramadan tugas belum beres. Tadarus lanjut dengan saya punya program tahun ini Ustaz. Saya mah punya tahfidz saya juga di at-tahajud. Dan jadi kalau pengen ketemu saya dalam seminggu nufut isuk-isuk nepi ka beuting saya ada di pesantren teu nerima jadwal jeung si mamah eta. Yang barudak santri sehari hari Jumat udah 2 Jumat 3 Jumat sama kemarin. Programnya apa Ustaz? Narima setoran di barudak geus 25 ayat. Jadi Al-Baqarah itu 286 ayat. Mun dibagi setahun berapa? 365 hari. Berarti teh sapoe saayat. Ringan teu? Ringan. Keun daek
Kudu ngedol mah beban we anggar. Berat mana nonton Ikatan Cinta jeung ngapalkeun Quran. Untung karena sinetron cenah. Drama Korea. Da gampang keneh ngapalkeun lagu Ku ingin kau tahu. Padahal pahalaan tapi ngapalkeun Quran mah saayat sahurufna we dihargaan. Mantap saya programna kitu udah tong jadi beban keur mah stay at home work from home ngarapalkeun paepi bagianan biasna paepi bagianan dengan sanguna mantap mun dibere sesuatu ku najwa ti harita tara nolak rek bentukna brownies rek sok dibawa we taina laporanana keur sae eta ustad keur barudak geningan Bu geus ngapalkeun Quran mah ngeunah dahar teh da kana leuwih capek. Tapi jadi barokah nu mere dahareunana karena jadi bacaan lain jadi karaoke. Sok gitu. Maka saya selalu ada program Jumat Berkah, rek ku dahareun, rek ku doa, rek ku materi. Sok di itu aya 62 yatim nu ngapalkeun Quran one day one ayat. Sehari seayat 30 hari berarti 30 ayat setahun 365 ayat. Ku pribados dimotivasi apa 30 juz maneh umroh. Aslina baby, yes. Mun apa 3 juz umroh ke jalan suci coba. Kan targetnya 30 juz. Tapi target tahun ini mah Al-Baqarah 2,5 juz kurang lebih. Simple. Walaupun yasarna Al-Quran, Allah sudah mudahkan untukmu Al-Quran untuk kau pelajari. Maka tadarus Ramadan kenapa mampu? Tapi di luar Ramadan tadarus tara daek terus asa geus beres tugas. Kalau lanjut lagi Bu, maka saya angkat Arum 30. Bagaimana menjaga kefitrahan? La tabdila li khalqillah. Tidak ada perubahan, kudu konsisten. Gitu we. Lanjutkannya, tadarusnya punya. Bari masak, bari nyangu sok. Atau kalau enggak bisa baca, dengar murotal. Itu jadi asupan energi yang positif, ngarupiah pribadi gitu, rupiah mandiri, ngadengkeun surat Al-Waqiah, Ar-Rahman, Al-Kahfi, sok da aya na YouTube, MP3 Spotify, setel ngeunah dinu asup kana sirat Quran, lain tahu bulan. Teroren. Tomeli, es nu kamari ya, jadi kotor pikiran teh. Loba dedengnya. Kalau sudah terbiasa membuat suasana, kalau dalam bahasa Quran sibut Allah, celupan Allah, bi'ah solihah, lingkungan yang soleh, ibu mangi karuas ke bakal spontan nu kaluar tina karuas nanti Al-Quran. Innalillah, astagfirullah, coba hijabna syar'i maha apa denaing sakeun. Neuseut, tapi dijalikanna teu ngeunaheun kanjut atah. Nah, berarti cara ngaji. Diasakan atuh. Jadi Ustaznya sedang mewacanakan apa? Kalau pecinta lebaran habis kuotanya. Kalau pecinta Ramadan jangan move on dari Ramadan. Tugas kita masih harus dilanjutkan. Terindikasi seorang yang melanjutkan tadarus mengganti tarawih dengan tahajud, dia terindikasi dapat Lailatul Qadar. Karena ayat Lailatul Qadar dulu diterangkan lebih baik 1 jam, 1 hari, 1 minggu, seumur hidup dengan Al-Quran daripada punya usia 80 tahun atau 1000 bulan tanpa pernah akrab dengan Quran. Anak saya masuk ke hukum Unpas. Teteh belajar belum, daftar sudah. Kuliah dunia mah. Belajar belum, daftar sudah, administrasi harus dibayar dan sudah dibayar. Sementara ngaji Quran mah kari daekna. Ku daekna geus dipalai satu huruf sudah sok mending mana. Tapi tetap kuliah, tapi jangan disorientasi. Wal akhiratu khairu wa abqa. Dahulukan akhirat. Ibu hayang boga budak cerdas. Cina akrab yang Quran. Ibu hayang hate tenang sing akrab jeung Al-Qur'an. Ala bidzikrillah tatma'inul qulub. Maka jangan move on dari Ramadan. Kegiatan jangan breakdown, iman jangan down. Kadituna kudu husnudon, ulah suudon. Fa'aqim wajhaka lidini hanifa fitratallah. Hadapkan wajahmu kembali ke agama Allah yang lurus biar Allah tetap fitrahkan. Tahajud, pengganti tarawih, tadarus dilangsungkan terus.
sedekahnya dikuatkan. Kenapa Ramadan mah bisa mareret tajil ke masjid? Ayeuna ge sok we di daerah rumah tahfidz yang sing ngeunah ngagule sing nikmat sing ieu sing renyah sok mikeun ka barudak. Maka program saya tahun ini mah geus terima kasih atur nuhun bising maot bising jadi tahun terakhir. Habis ini juga saya kalau ada waktu di Sinaraga, ibunya Pak Irwan Bule itu meninggal hari ini. Ya udah sepuh memang, tapi kan syarat mati tidak harus tua, sakit dan miskin, meren. Maka bersihkan pikiran, tenangkan hati, kalem, senyum dilebarkan. Walaupun terkendala ke maskernya yang namanya senyumnya, meliwe masker senyum. Sapa poe cara ada juga. Ya. Cuman di ayat ini di ujungnya walakin aktsarun nas la ya'lamun. Kebanyakan manusia tak apa, maka diberi nyawa ya. Silman foto akad. Jangan move on dari Ramadan. Sambungkan yang terputus denganmu. Kamari nyambung aya gerhana. Lamun saumna Ustaz, nyawalan guys. 2 tahun pahala saumna. Lamun beres nyawalan Ustaz, tong loba nanya aya Senin Kemis. Ustaz asa kurang sakau aya daun. Ayam mobil. Terus naon aya mobil. Coba alasan beribadah ke Allah. Sok. Enggak ada alasan move on dari Ramadan. Setiap habis Ramadan hamba cemas kalau tak sampai. Sieun teu dibere di Ramadan nu begitu berkah, segala sesuatunya termasuk pahalanya. Bikin suasana harian seperti Ramadan. Tetap nama masjid saya boleh ditunggu di sana di Liwetan karena at-tahajud. Kenapa nama itu? Biar lihat masjid itu monok dedinya era muntahajud untuk membentuk araran biologis. Tak sama Jumat nggak secicing didinya menang sholat tepat waktu, menang sholat rawatib, menang sholat sunat berjamaah di jeung barudak, menang tahajud, mun usul nyawalan, menang sahur bareng, buka bersama. Sehat bukan awakna aslinya. Maot sedih we nu ditinggalkeun karena kita dalam frekuensi positif. Walakin aktsarun nas, tapi kebanyakan manusia enggak tahu. Mudik dilarang. Ya, piknik mantu. Mata nyieun wisata rohani, geus nu paling aman tempat keur kieu mah di masjid. Maka yuk back to masjid. Kembali ke masjid. Bijan baru ke masjid. Masjid teh rumah Allah. Manya teu dijamu, teu dijaga ku Allah. Ngarapakeun Quran, nu ngapalkeun Quran teh keluarga Allah. Maka kenapa terjadi banyak kerusakan? Ini akibat sikap manusia. Mayoritas Pasik itu siga lembang tapi belok, pasekon apa pasekon. Siga lembang tapi bengkok. Kurang teh ke akhirat tapi marah rengkol. Terjebak oleh sesuatu yang sementara, menebak lalu terjebak, tersiksa karena terpaksa. Maka siapa mereka yang rugi? Yaitu orang-orang fasik. Siapa mereka yang fasik? Allazina yanquduna ahdallahi min ba'di. Orang-orang yang sudah membuat perjanjian dengan Allah dulu di Lauhil Mahfuz, Al-A'raf 172 sudah langsung perjanjian Allah turun kadonya para roh bahwa orang bakal balik ke Allah dengan membawa kekotoran. Contoh, ibu mun hajat datang ngawinkeun piring senok kurang, injemlah ka tetangga meureun. Dan nanti catering kurang isu aya cetan senok teh hejo mun piring bujuna koneng eta piring menang hijau. Dipakailah nyuguhan tamu dikubahan ku taira gaji mun eueuh cai. Perlu dipulangkeun teh. Urang teh ti Allah Bu bersih asalna, pas urang rek mulang ka Allah perlu bersih teh. Selamat hari raya, selamat hari lebaran, raihlah kemenangan. Menang apa? Menang kesempatan untuk kembali fitrah. Setelah Ramadan, mari berjabat tangan musafahah. Nama kerja menang, jaga jarak. Mamin muslimaini, barang siapa dua muslim, ya taqiyani, bertemu, wal musafahani, bersalaman, gufirallahumma. Allah ampuni dosa kedua orang yang bersalaman itu qabla yaftariqa, sebelum terpisah salamana. Ampun jaga jarak.
darurat dipoto ge jalan-jalan bayah ya. Berarti bonusnya apa Ustaz? Dibersihkan dari dosa. Maka muntos diibakan budak ibu sok keut mun geus ngamandian budak, tuluy budak kokotoran di keut. Dimandian tiap isuk jeung sore, tapi kokotoran wae tiap tahun di bere Ramadan, tapi lolondokan deui ku goreng hate ka tatang. Keur pandemi kadon kuriak mah milu pikiran. Stres. Gula darah naik. Menang duit di mananya sih eta? Siga ke pesantren abdi Ustaz. Jadi selama pandemi teh abdi nya pesantren tina ieu mah alus atuh. Tina urat-urut aya kai ulut kumpul-kumpul kumahan, hijieun pager, hijieun tangga. Tapi nu teu paham mah sia eta korupsi di mana cenah? Curang teh tina urat-urut guys. Sia mah udunan teu komen heueuh. Rudetnya satu nikmat we da meuli mah duit nu urat-urut abdi resep ningali tulisan dina truk tilas tapi raos Husein urut keramik urut susun sampai alus juga batik kan nuli lama masangkeunana karena saya mah kan project daur urang wah dakwah barudak nu baraom diusahakan dengan izin Allah jadi balageun tasarua bangunan di atas hajur ge kai urut papan urut suguhan deui ulin teh ka Cikepunung lantai 3 meuli nu bekas-bekas tapi mun geus dipasang teh jadi moal Gajati nu kan betah ningali eta kabeh ge bakal jadi pangurutan urut urang di dunya teh ninggalkeun kahadean abi mah aya kai palit ge di kain kan bumi teh sisi walungannya kain di kumaha jadi tihang aslina da melak cangkeng malah cangkeung geus we ku tihang nu supaya naon kenapa kalau salat wajib hendak salat sunat harus pindah tempat biar ada bekas sok lakukan apa yang bisa dilakukan ikhwatun jadi dulur teh itu kumaha ya teh frekuensi yang Ustaz Yusman tara panggil Ustaz ya setahun tepatnya setahun guys rindulah tapi jauh di mata dekat di doa jauh di kaki dekat di hati jarang bertemu saling merindukan jarang bersua insya Allah saling mendoakan apa faktana panggil deui tah doa nu mahal mah ngeri subhanallah indah hirup teh lamun ikhwatun mah jadi bersaudara gitu tanpa kedengkian nyaah kanu ngewa mere kanu korek asih kanu dengki nikmat hirup dan tidak ada kezaliman walaupun kita merasa dizalimi da Allah mah tidak pernah memberikan kezaliman urang anu teu paham kana ujian eta pandemik teh da berkah ke saya mah wabah singkat bu wabah teh keur epi mah waktunya benar-benar beribadah jaga wudu bisa sholat tepat waktu bisa murojaah di karena project stay at home di imah kan eta Ustaz awak lintu dahar kumaha sok loba nu ngirim bakso aci naon lah ngaririm ka imah UMKM geuning anu hayang diiklankeun nya lumayan eta teh meureun cara Allah ngatur rezeki dak lintu we mangan masker oh dahareun angkat masker bener atuh ibu apa meureun teu pandemi mah jadwal teh sampai genep 7 di susubuh pandemi mah nulis buku dan buku saya nanti belum dibagi ya nu oase hijrah teh buku kalimat kita hasil pandemi pantengi dengan pemikiran wabah waktunya benar-benar beribadah virus sing leuwih apik dina barang urus corona coba rubah niatna naon deui nya Covid coba pikirkan dengan seksama cuk Ustaz cuma loba Ustaz nu terpapar Covid kosong pinwiteun biasa di najwa sabulan sakali tahun kamari mah tapi dari rezeki mah lain ti najwa eta ibu tong ribut ieu mah urang-urang kadon kawin deui geura
eta bati wabahnya. Hikmah. Subhanallah. Jadi tidak ada takdir buruk. Mana ayatnya Ustaz? Antakrahu sayyi'aw wa huwa khairul lakum. Apa yang kau anggap jelek itu bisa jadi baik. Ya, karena dia ngomong Bab Rizki, dan di pentage datang. Kan we aku age. Ya. Ini geus tongsir. Maot mah turunan. Tugas urang mah menjaga virus sing apik dina masa lalu. Ibu mah sehat, sararah. Di Tasik mah 3.000 ibu-ibu positif terpapar hamil. Si ayah dimaskan, si mama di dasarnya juderat. Ibu mah sareha. Sok nyariin budak ganti nu maot ku corona. Da penyakit macam Indonesia lagi tina pikiran. Maot panturunan. Cantang tu benang ku corona di pikirannya maot sancan waktuna. Kalem we. Mentok kopi mah jeung pasantren di gunung. Corona ge arore amun anyak mah. Kota we. Gimana? Terus yang mangyana wakil wali kota. Nah, Asia Afrika itu jam 8, jam 7 teh geus ditutup. PSBB cenah kan urang rek balik ka Cijerah jadi muter ka Pasteur. Eta teh naon PSBB teh? Nya mengurangi kemungkinan tersebarnya virus corona. Sekarang teh urang akrab jeung corona mah. Corona mah dari jam 7:30 kadinya naon ge. Dibuka. Kudu wae. Buka urang ame teu muter balik. Semua mistis. Ya. Nya geus bener nyuci tangan mah kudu. Tapi leuwih kudu mah wudu. Sehat Bu, lain hayang nauzubillah. Abdi belajarna ti mana? Lain ti dokter, ti nu gelo. Aya nu gelo beunang sok mana datana. Sok. Nah nu gelo teu beunang, corona na ge mikir. Nya si eta. Nu gelo mah distancing di kapungkur iro mimin nu. Sorangan we bara berkerumun sih. Jadi mun ibu beunang sok karelo. Eta di sawah, di sapan, ieu wayakin tah, teu make baju, teu make celana. Ningali sawah nu sakitu legan, beban pikiran teh. Sakapeung kabita pun. Kan hareang leumpang kana mana. Jeung tara nyisiran sia teh. Tapi sagelo-gelo nu gelo. Aya benerna Ustaz. Mun tas mah culang cieu. Kan katabrak enmek meureun. Hujan niuhan siapa? Mendak Rasulullah banyak sopan termasuk kanu gelo musobun cenah naon tah nu kamusibahan nu kasamagahaan yang tergeranai pikirannya maka teu dicatet nu gelo mah amalna teh bageur-bageurna Allah nu gelo mah jadi rufi al-qalam an salasa dicabut 3 catatan amal tinu pingsan nepi ka sadar budak nepi ka dewasa nu gelo nepi ka cager tina kageloanana mentak ibu sederhana hirup pun mung aya catatan amal sok gareo kan gelar tertinggi nabi ge ti orang kafir Quraisy mah majnun mentak tong sok nyeri hate dituduh gelo kudu gelo ibu masuk saluan anu gelo ngambek dipaseaan jadi 2 anak antep ke ibu mah teh jeung nu gelo jeung dikotok we pasea nyaho dikotok di ambulan jadi ngariripung maneh kan mun kacugak dikotok mah beda Bu jeung kacugak paku cugak paku mah langsung suku teh naik cugak dikotok mah langsung stroke atuh ieu nu kahana langsung teh habit itu kebiasaan jebak semua ya nggak sek beres semoga pandemi cepat pergi Amin. mengganggu ibadah betul nggak
sholat jadi berjarak ke masjid rada diatur. Geus rindu ya teh yang umroh aslina. Sami. Nya tadi mantap isu-isu ngupload ke ngerian budak di Mekah teh balik sholat subuh. Balik cuma nanyakeun bari teu ngartieun itu mah. Nya geus kangen eta teh. Nya kaganggu husuna ku virus ya. Semoga pandemi cepat pergi, virus cepat berlalu, wabah cepat diangkat, corona cepat pulang. Amin. Duh, tapi nya bae menang pahala tina sabarna. Nu ulah rusak mah teh jauh dari silaturahmi, malah nu aya jadi julid dengkina nambahan. Eta teh karasana mah ku batur ripuna. Kudu melakukan tak positif thinking wae. Aslina hayang dahar, hayang ngabaso, hayang seblak nyeblak, pitung lebat teuing mencret. Ya, standar we, standar. Yang jangan lupa berdoa, seimbangi dengan air putih, olahraga yang cukup, pola hidup sehat lah. Kamu berdasarkan syariat dan sholatnya bener mah lagi gering. Oh baturan berjamaah anaknya askarolot syariat. Karena polanya syariah gitu. Udangnya jam 3 geus tahajud ngopi heula, leos ka masjid balik deui ka imah sarapan sambung duha. Harus beda. Karena bisa jadi Ramadan kemarin yang udah lewat kemarin itu Ramadan terakhir. Ngapangin di jeung Ramadan kumaha? Ibu teh era ku Lady Gaga. Apa Lady Gaga artis luar non Islam? Nyeun lagu ke Ramadan. Lagu nu mana Ustaz? Teu update. Nu nya teh geuningan. Ramadan. Maksa. Jangan move on. Sok beli anu bade naros geus 10 5 opat ya. Beli anu bade naros terkait dengan ikhwatun. Fa aslihu baina akhwaikum innamal mu'minuna al-ikhwah. Sing bersih hate Idul Fitri tong nyieun deui saling pikanyeri, julid dengki, silih omongkeun eta teh jadi beban keur pelakuna. Geus, mohon maaf lahir batin, semoga ibadah kita diterima dengan kebersihan hati. Yang punya ame sehat, ame nyambung yang Ustaz Yusman masalah kesehatan, sehat mah di dia jeung di dia. Bebaskan pikiran, bersihan hati, sehat, rek kitu rek kieu rek sona boh kitu boh kieu boh lam asa kitu asa kieu asa rehe teu ngiluan. Teu udunan, da urang mah balik mah sorangan. Betul Bu? Ustaz eta teh aya ayatna aya walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marrah. Kamu lahir masing-masing walaupun kembar dan pulang akan masing-masing. Mentak illa man ata Allah nying hareup ka Allah mah bekalna illa biqalbin salim. Hate sing salamet ulah aya ujub, riya, takabur, dengki, sum'ah, naon deui nya aya 60 penyakit hate teh tadinya penyakit bijil. Sehat alhamdulillah Ustaz, biar nu naros cenah. Teh oca, Ustaz kunaon eta beureum? Dibekam. Mending dibekam mending dibekem. Dibekam munahkeun arampam kana awakna. Sok Ustaz Yusman, mun anu keur pencet. Ngeunaheun aslina Bu. Saya abi teh tos 45 1976 lahir teh 19 Januari. Geus kolot ieu teh. Tapi awet kasep. Da manina ku formalin abi. Manina ku formalin. Nya Ustaz aing ngomong teh meni gurih, ke kebun make masako. Ngeunah aduh hirup teh lamun ngaji mah jadi sendal gurau gitu. Entong serius teh. Nu maot nu serius. Sok aya teh nu maot hareureuy. Buktikeun urang teh masih hirup. Sok hareureuy. Santai we, enjoy gitu. Kalem we. Senyum. Itu teh menyehatkan. Jangan menunggu bahagia untuk tersenyum. Tersenyum jeung sare. Bahagia geura hari tak keneh ge teu kudu nunggu arisan cair. Jadi damang Bu, mun aya tetangga ngabri ngaliwat, kadarieu tuang heula. Teh nyalampeukeun tuanganna tuh. Tuangna udah geus tuh, loba. Jadi hegar we hirup teh. Malah pasantren mah udah ameng geura ka Sindang Raya. Teu anu dikunci, teu dipantoan. Bising parasea jeung salaki jeung pamajikan. Sok maronok di dieu. Teu doakeun si Marineng pasea teh. Ame urang loba batur di dieu.
Jadi pas pasantren abi mah pangkaburan nu garalo. Ustaz abi om kadinya mau lotek cenah teh. Jauh ka Indomaret di dieu. Da hirup mah jiga Indomaret pek sagala cokot tapi balik kudu mayar. Artina dihisab. Sok mereka dia mau ada hareun jauh ka Indomaret, jauh ka apa, jauh ka handap, jeung mau mobil rada riweuh mereka imah ka pesantren mau motor. Sok aya teh nu harja niis ngandengkeun surat cai, ngandengkeun barudak ngaji, ngespres baralik teh. San enakeun ieu nya tuh udah bahagia mah diciptakan bukan dicari. Senyum gitu. Eueuh pipaseun. Sora manuk, sora ayam, sora entok. Ngan sok geuleuh ketang ka entok. Terus di paraman teh kado nitah pae, hos. Ya, gitulah kehidupan mah. Tong saruana lah ngomong jeung entok mah. Andepkeun we. Dilaksona teh dedon. Urang teh rusur rek ngaji make motor, entok kehalangan, didit, aduh dedon. Di slow entok teh geuning acuh. Tabrak sedik cerot modal celeupeung gitu. Kaulah jika entok hirup teh pika sebeleun. Kanu maraban kanu nitah modal. Hos. Sok atuh samemeh modal urang naranya. Oh, surat An-Nur 30-nya jaga kefitrahan. Oke, ibu yang jilbab hitam. Ada mic-nya? Ada mic. Salam. Oke, ada lain ibu gua. Kalau jangan merasa sendiri. Minta maaf itu berat. Merasa nggak minta maaf berat? Tapi jauh lebih berat memaafkan. Kenapa harus berat memaafkan? Karena harus melupakan kenapa kita dimaafkan. Kata mah psikologi banget. Tapi ibu sudah beres tugasnya. Allah aja pemaaf. Innaka afun karim tuhibul afwa fa'fu anni. Kalau aja pemaaf, kita sombong banget nggak maafin. Nah, yang baik geus minta hampura teh dihampura mah berarti urusan dia dengan Allah. Setuju Bu? Tugas kita sudah selesai. Maafin ya. Kadang ngabalieur. Tapi Bang minta maaf deh. Terus kalau ibu capek ya sudah berhenti. Tugas kita beres. Kieu contoh. Saya pinjam uang Ustaz Yusman. Otomatis dong Ustaz Yusman nagih. Tapi tiap ditagih meneh hese mayat teh. Ngeuseh cek Ustaz Yusman teh. Ngeuseh Ustaz ngaganggu silaturahmi, pek we merek. Selesai. Jeung Ustaz Yusman mah abdi selesai, tapi jeung Allah mah teu can selesai. Kunaon Ustaz Yusman beka ngabebaskeun eta hutang maneh. Bisa jadi motifna memang teu mampu, memang teu niat mayar. Kan nu boga karakter tukang ieu mah minjamnya memelas, mayarna memalesnya. Jadi urang nu memohon tak rudet aing mah, moal nginjemkeun deui begitu. Kajeun merek. Tad minjem 1 miliar. Tak, aya 5.000 ke sebelah ceker. Jeung pom air rudet. Oh 1 miliar, oh 5.000 mah. Jadi seharusnya ibu kalau orang itu ngerti wal afina anin nas, dia memaafkan. Rasul memaaf. Dan itu jatah surga itu bagi orang yang bertakwa. Siapa mereka yang bertakwa? Wal afina anin nas wal kadziminal ghaidha. Menahan marah. Dan enggak ada manusia yang steril dari dosa. Sudahnya kurang dimaafkan ngantong sekali-kali di. Walaupun dia memaafkannya menuntut syarat enggak apa-apa. Jika Rasulullah siapa yang memakan hati pamannya itu? Hindun siapa? Itu kan dimaafkan tapi syarat Rasul urang mung ningali beungeut maneh deui. Karena di situ muncul pernyataan minta maaf berat, jauh lebih berat memaafkan. Kenapa? Karena kadang susah move on daripada kenapa dia harus dimaafkan. Maka saya punya quotes buat mantan. Mending menghilang daripada mengulang. Tulis yang status. Ya gitu Bu, ibu sudah beres tugasnya. Tapi ya diikhtiarilah supaya dia lembut hatinya dengan doa. Ya Allah, lembutkan hati dia ya Allah. Aku tuh sudah pengen mohon maaf tapi terkesan tidak dimaafkan ya Allah.
Kalau dia masih baik untuk kehidupanku, ketenangan hati dan jiwaku, kembalikan dia berteman denganku ya Rob. Tapi kalau sudah tidak layak untukku menurutmu, simpan dia di sisimu. Mawat lah saya. Tong Jair. Ada lagi? Ada. Sok, Bu. Ini Pak Ustadz, saya kan ketitipan parsel buat salah satu temen lah gitu ya. Sama saya nggak dikasihin karena orang itu buron, melarikan uangnya 2M gitu ya. Mau ngasihinnya gimana? Sedangkan ini kan paksa buah-buahan cepat busuk. Lagian orangnya ini juga nggak Oh, udah kabur. Ya. Karena ada kasus 2M dibawa kabur. Nah. Parselnya dititipkan ke jelema eta kasih ibu. Nggak saya di emam, nggak ke sekolahnya. Jangan. Daripada mengundang nutup buah buruk, Ya. kamu si eta boga utang ka ibu mah. Siap teu beunang ku aing dihakan. Yang geus halus dibagi. Tong rudet. Geus mah buah buruk nu diudangna eueuh. Dahar. Contoh lagi. Ibu masih normatif. Balik deui contohna nu tadi. Abi boga utang ka Ustaz Usman. Anak urang geus aya duitna. Ustaz Usman entah di mana kabar tak tahu rimbanya. Kumaha mayarna. Ulin ka anu ka dieu. Supkeun anu kenceleng. Akarna ya Allah ikhtiar ma atos ngudang anu gaduh abi gaduh sametan ka eta jalmi ka ieu mah da abis sieun maot leuwih ti heula ieu mah niat mayar hutang ka Ustaz Yusman Gus teh kanu kenceleng selesai da eta mah ikhtiar ai pas asup kanu kenceleng Ustaz Yusman tukangeun sak mana hutang kana di dieu akal geus ngomong ngadengkeun cokot nya kebon Bang Imam ganti ya Parselnya. nya nu di dahar ku ibu. Harganya mah 2M kumaha? Anu dia memang urusan si eta. Ibu teh udah parcel teh udah 2M ya. Ya eta mah urusan pribadi ibu jeung si eta. Tagih berarti. Dia makan parcel. Bagaimana parcelnya dimakan? Contoh Bu. Ini kisah tahu ini. Ibu yang sehat. Ibu yang selamat. Ibu yang menang lebih dari keajaiban yang Allah janjikan. Apa teh tragedi wah apa? Aya seorang pemuda nu jujur lapar pisan sakau lapar saratri ulin di walungan gulutuk aya apel kumaha dahar reuas alah sia teh statusna kumaha cenah apel teh diteangan tapi kebonna komono ternyata ada di pelataran sungai itu memang kebun apel cuma satu-satunya teangan ikhtiar supaya terjadi hisab Pak naon abi teh keur lapar mangi apa terus dituang tapi hati teh bisa bohong sieun syubhat cenderung ke haram karena statusnya enggak jelas kumaha Pak seri si bapak teh kudu ditebus apapun yang harus jadi tebusan yang penting bapak ngahalalkeun wayahna bersihan salila sabulan ya kebon apel. Jadi buburu Bu, tapi dia takut api neraka karena makan barang yang dianggap haram, walaupun bentuknya apelnya ditembus tuh sapu sabulan. Terus beresnya sing ikhlas kela. Terakhir, maneh kudu nembus apel nu dahar ku maneh. Kawin jeung anak urang. Tapi lumpuh, lolong, pego, pire, torek, lumpuh, lolong, pego, torek. Aduh, aing mah apa hiji. Tapi di situ ada keajaiban. Wios nu penting abi bebas tina seuneu neraka, status apa jadi halal. Tuh seuneu itu di juru. Budakna ge da lumpuh tara ka mana. Ternyata si buta tidak pernah melihat sosial media ada can aya. Tara ulin KBIP, PPJ jeung TSB. Kanona teu ngencar gitu teu jelalatan. Torek tara ngadengekeun untuk parugu kecuali Quran. Lumpuh memang tara gaul. Bersih, bodas. Ruas ya teh. Bonus tina apa? Kusabab hayang halal. Jika ibu ngadahar parcel nepi ka jadi pertanyaan, sieun jadi dosa maksudnya. Saya carita usah didoakeun ke barudak hijrah di Bandung. Da bubaran ngaji teh nareangan apa di warung. Hayang menang awewe nu tadi. Cai itu sama plagiat ah. Nya
Jadi ibu eta mah hati teu bisa bohong, urusan 2 miliar dibawa kabur eta laporkeun ka polisi. Urusan parsel nama dalil hak ibu, kemun panggil jelema eta sampai di penjara. Ibu bejakeun, mana teh di PHP-an parsel sabab teu balik ku aing diakan. Saena urang rek mulangkeun ye utakkeun ya. Sehat. Simpel hirup. Teu bisa salat bari nangtung, bari diuk. Teu bisa bari diuk, bari ngakoler, teu bisa saum, kodok, teu bisa kodok. Pidyah, wudu, kutayamum. Nah udah aya wae jawaban mah. Si buka pihak-pihakan parsel, jelema kabur daripada buruk dahar ke panggil gantian. Teu bisa ngaganti, utak ka. Parsel hari tak gitu. Gitulah kurang agung. Da ieu mah duhur terehnya jam 10 sampai jam 11 cekap lah. Kenapa tidak dituntaskan Ustaz? Biar rindu ingin ketemu lagi. Tapi saya yakin lah udah mulai melonggar. Ustaz, awas mah awas. Ngantong loba sesetorian, pusing loba nu dengki teu paham. Kan aya Ustaz, kenapa tidak bermasker? Manya tiap masker bebejak ka maneh. Geser gerak. Di dina aya nu di kemarin kan sepedahan yang berbojok. Ustaz sepedanya enggak bermasker. Slide berikutnya gerak. Aya masker. Angger komen keneh ku hordeng aing. Capek jeung hater jeung netizen mah nya. Jadi tong bersosial media mun sok capek hate mah. Jadi stroke, jadi asam urat, jadi gula darah, geus pareuman untuk kuat. Nya da sieta mah juga anjing atuh mah gogog. Panggil kieu mah biasa we ngeleket teh. Ya itu saja. Mudah-mudahan bermanfaat adanya. Di awal tadi saya doakan insyaallah wa iyyakum minal aidin wal faizin. Semoga Allah menjadikan kita kembali ke fitrah dan bisa menjaga kefitrahan kita. Taqabbalu minna wa minkum. Semoga amal ibadah kita apapun bentuknya menjadi amal yang diterima. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Jangan lupa bahagia, tetap jaga ibadah sunnah, jaga wudu, sholat tepat waktu, kuatkan bersedekah. Kalau kita tidak ingin rugi dan bangkrut di kehidupan ini. Aku lu qaulana wa astaghfirullahi wa lakum. Saya Pendi, mohon maaf atas segala kurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.